Nah salah lamun sekirimi cinta kasalira nu dipihema. Nah salah mun diri mandekanya kasalira nu dipihema. Geulis diri teu bisa kumaha da puguh kieu buktina ari deui anu bager. Aya. Cong, lamun dina siap-siap model kieu, nah cocokna maneh mah jadi kolonel. Kolonel. Kolonel atuh. Hebat. Apa teh kolonel? Naon kolonel teh? Kolot-kolot segede meneh. Geus lila kuring hirup teh nyorangan. Ya, kamari mah rug-rug panggung teh ah di tengah sawah hampir abi maot. We nu hajatna saheula atuh. Nya nya atuh ieu mah damanya atuh. Utaheun maot ka. Keun mah abdi janten wadal putra Sunda Sawawa atuh. Wah sia teh. Pajen. Sema aing ngomong tara ditilaman. Maneh mah teu nyaho sejarahna sih. Maneh mah telempeng jeung lahola ngomong tajeng deungeun aing. Tong boroning hate suku ge telempeng aing. Kabeh atur. Oke. Aya. Cuma rima. Tumarima we urang mah kieu oge. Kieu we. Bah dia. Pasrah. Rada dengdeng sia di dieu mah. Asa kieu pisan urang nempo teh. Jeung ngadurukan sagala atuh ieu teh. Naon atuh ieu teh ngadurukan atuh. Tengah poe ieu teh ah ampun. Ibu. Aku dikejar penjahat, Bu, aku mau dibunuh. Wow, bagus dong. Wah, ini teh. Udah banyak. Ayah anak dikejar penjahat, bagus. Nu jadi kembang lamunan. Kasaha deui? Kiwari aya nu boga. Urang mah ayaan. Sanajan Aya nu kitu, kan? Sana. Kuring tetep mika cinta. Kade nu bieu anak pake. Oh, wah aing Acan atuh. Bagian nyanyi ke. Sulit ah. Master Gino. Oma Billy Blake. Rumasa diri mi cinta. Ade, awas. Jeung mikanya salira. Kasalira nundun rasa. Rasa kaasih jeung cinta. Nah, salah lamun sekirimi cinta kasalira nu dipihema. Salah mun diri landan kanya kasalira nu dipima. Geulis diri teu bisa kumaha da puguh kieu buktina. Rujit tumarima teu bisa miboga diri salira. Aso. Wilujeng sumping kanggo Teh Iting. Teh Iting. Luar biasa. Iya. Oh, kalau di anulanya. Oh, Mamin Blank. Azan Konte. Rumasa diri mi cinta. Tuh, kayak atuh. Kok kayak apa? Kasalira. Kasalira nendem rasa. Rasa kaasih jeung cinta. Bayangkan Kang Asep. Nah, salah lamun sekirimi cinta kasalira nu dipihema. Amin amin amin. Diri teu bisa kumaha da puguh kieu buktina ari deui anu bager. Aya kula di kuring ukur kamari mah teu bisa miboga diri salira. Siga Sok beli aya di ah. Ariki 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 ariki. Mahajat mahajat mahajat. Rumasa diri mi cinta. Up. Jeung nikah salira. Kasalira nenden rasa. Rasa kasih jeung cinta. Nah, salah lamun sediri mi cinta salira teu dipigogokan. Nah, salah mun diri dan kanya kasalira. Euis diri teu bisa kumaha da puguh kieu buktina. Diri ukur kamari mah teu bisa miboga diri salira. Siga. Nah, salah lamun seuk diri mi cinta kasalira nu dipiheman. Nah, salah lamun seuk kasalira nu dipimelah. Geulis geuning teu bisa kumaha da puguh ieu buktina. Diri ukur kamari mah teu bisa miboga diri salira. Nah, salah lamun seuk diri mi cinta kasalira nu dipiheman. Takut ibu murah. Nah, salah lamun seuk nenen kanyaah kasalira nu dipimelah. Geulis geuning teu bisa kumaha da puguh kieu buktina. Ya gaya naon ieu? Iya, tuh, iya. Ukur kamari mah teu bisa miboga diri salira. Cek cek cek. Tepuk tangan kanggo Ibu Hajat kali Bapak Hajat. Tepuk tangan. Tepuk tangan heula, tepuk tangan. Hatur nuhun. Aya duaan. Edan. Itu tarupuk tangan badi ieu. Tepuk tangan mun dihitung aya 880 tepuk tangan. Ah, anu katingali. Ngan dua. Kan bae atuh. Meni kudu hayang ditepuk tangan wae. Atuh urang tua teh. Lamun tepuk tangan teh berarti nyanyi kudu alus. Apa dan bieu ge? Lumayan. Eueuh buktina. Lain, ayo uing mah lamun panggung gede kita sok asa inget main bola. Anto oge sih. Ya ciri-cirina urang teh Tuh, tingali. Dibageakeun. Tuh tingali. Naon? Tingali tah. Ya moal Siapa ngeplos wae. Rek rapatkeun gitu tah. Mana mah lamun jadi pemain kiper mah geus moal kapake. Jadi urang cita-cita urang pan urang mah yang jadi polisi. Aslina. Polisi urang. Cikan kumaha. Urang hayang ngadenge cerita jadi polisi teh kumaha maksudna? Ngadenge kumaha? Cita-cita hayang jadi polisi. Hayang jadi polisi. Ari ayeuna jadi Ya jadi MC ya nama. MC. Beda boro-boro ting polisi teh meureun namanya polisi penek. Oh bener, da kudu sesuai. Polisi mah kudu jangkung gagah minimal kan tinggi badan oge 185 cm. Tuh, urang, Sedangkan iya kan urang mah nu 80 na. Boro-boro 80 sia mah. Nu 25 cm na. Cong, lamun dina siap-siap model kieu, nah cocokna maneh mah jadi kolonel. Kolonel. Kolonel atuh. Hebat. Apa teh kolonel? Naon kolonel teh? Kolot-kolot segede mene. Botol Yakult nya. Lamun tinu mobil Kak, tinu. Tuh. Lamun tinu mobil. Mobil. Tuh, contoh kan urang. Heeh. Urang mah dengan siap-siap seperti kieu, urang cocokna Honda Jazz. Honda Jazz. Oh. Cik, cik. Lamun misalkan ade bom bom. Nya. Yo, Pajero Sport. Oh, Oh, gede gede. Gede, sesuai dong. Heeh. Tah, lamun Asep konten, Oke. Tah, ieu Nya. cocokna mobil bemo. Jeung tilu jeung naon mana ge pan bemo mah. Karena naon urang mah. Da sesuai kapasitas ulah yang kapuji lah. Itu boga duit mah. Cik, Bemo lamun oge. tinu. Kak, Hah? Katawis bingah Bapak hajat bumina geuningan nya. Oh, satu marupanan. Lamun tinu bumi, ieu bumi. Bu, oh, kumaha? bumi, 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 Bumi. bumi, bumi, Bumi. bumi, nu anjeunna. Lagu eta mah teh. Lagu. Lamun tina bumi, lamun tina bumi urang patesna naon tah? Perumahan, perum atau naon? Rumah meureunnan. Kan Heeh. ai bumi teh kan ai cek orang Sunda mah kan bumi teh ieu. Rumah. Imah meureun imah. Imah. Lah, Rumah. lamun dina imah, Oke. urang cocokna ieu Cik, naon cik? Tipe 5 genep. Nah. Anjir. Oh, 5 genep kan Kinoy, kamar kinoy, opat. Kak, Ya. kinoy. Nya keluarga kecil lah nya. Oh, kamar mandi tilu, Heeh. tingkat ongkoh. Sare di luar. Jadi jero sia teh di luar aja. Nah, model ade bom bom. Heeh. Cocokna imah anu apa tuh pagerna teh geuningan wah ratusan meter. Jeung bodak jeung hese jeung naon geuningan. Oh nya. Anu bodas sorana teh geuning. Heeh. Cocokna kitu. Nu mewah lah nya. Mewah we pokona mah. Urang ge Nu mewah pasti aya kena rumah mah atuh. Nah, lamun Asep konten. Oke, tuh. Cocokna ieu nyaeta kontrakan bangkrut. Anjir, kabayang tembok teh geus lukutan. Iya eta. Kentengna geus areuweuh, kacang geus pareupusan ibadah ku barudak. Ieu teh bahasa ngontrak harita. Bahasa masih keneng. Teuing anjing ngontrak naon sia teh ngontrak. Pajarkeun mah. Capek aing. Capek ngomong kieu mah. Naon? Ieu lain urang mah euy sok nyeri hate teh lamun keur heureuy kieu. Heeh. Ningali Om Amir mah anjing cuek mah mah teu eueuh kaseuri-seuri. Sia dek teu cuek kumaha da teu moal kadengeun sia eta mah. Kak. Tah apa? Kak. Torek. Tuh tanya. Cek heula, cek heula, Kak, cek heula. Om. Om, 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 om. Aja. Eh, kade kade kade. Kade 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 kade. Hareup, hareup, Ka dieu, ka hareup sakedeung. Urang penasaran urang mah. Kan maneh mah can biasa sok Oh, kade. cing. Tanya heula, tanya, tanya. Mah eta teh torek. Asing tanya. Tanya atuh. Om. Apa nabeuh tadi oge ai Om. Eta Urang si teh dek tanya si dek urang nanya. teh pan bete heureuy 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 pan urang heureuy bete. Cicing heula. Heula atuh. Heureuy. Heureuy bete. Ya, kudu dibuka horengna sia teh. Horeng nggak dibukakeun gitu. Oh, sia teh ieu mah kajeng dibuka horeng. Om Amir mah da tuman meureunnya naon sih meureunnya mah jeung kudu kikituan lah. Teu kudu da ieu eueuh. Aduh. Eueuh bayaran bodoh cenah. Alhamdulillah margi Ya. Kang Toto mah kitu masih Ieu mah keneh intermezzo we sambil Nah. ngantosannya. Intermezzo. Intermezzo atuh jadi heureuy gitu. Kacamatana alus teh sia teh anyar ya. Di PDP Jenderal. Aduh, untung dibere. Da di kamera nyaho urang ge lamun teu di kamera mau ngomong gitu. Atur nuhun Papi. Sampai ngantos persiapan artis-artis pendukung. Sampai Ngantos. ngantos persiapan nyata Bang Jajab kanggo arti naik ka panggung. Mohon. Ya. Hop. Anu tos ada saya naik ke kaluhur. Sok. Wah, Sekali wae. atawisna pangitna dina siang ieu bari dihibur ngomong ngalangkungan artis-artis pendukung aya saha wae. Tet. Sia ka mana atuh? Aya Teh Amoy. Teh Amoy. Teh Amoy. Aya deui. Eueuh nu lainna mah teu wawuh. Teh sia teh kudu apal. MC mah kudu apal penyanyi Lain. sahiji-hijina. Anu apa teh nu culikeun eh. Tah cuk urang ge. Apa Teh Amoy we. Balik ti dieu teh ka kebon euri. Balik naon? Dibawa, dibuka, diselepet. Pes. Sia ge. Kajeng pes naon. Ya kudu dijabarkeun wae. Ka kebon euri mawa samak, diamparkeun, dibuka, ces. Sia. Naon Ya. eta teh balon maksudnya? Ngabejaan urang mah. Waduh, Lamun rek salingkuh, Oh, kudu kanu geulis. Ya kumaha tah? Da dosana mah anger kanu gote ge. Aing cangkeu euy. Ya. Isukan sekali ewang tukeran suku. Sudi anjir. Iya urang mah da dibaud. Di bahu Di bahu di teh. Berarti salah mawa. Urang mah lamun eueuh jelema lempeng kos maraneh demi Allah. Aslina? Iya. Lempeng kumaha? Eueuh jelema hiji-hiji acan urang biasa kos kitu. Aya jelema kieu deui. Oh, jadi lamun aya jelema? Aya jelema teh kitu deui. Meh naon maksudna eta? Nya mung kapuji. Maksudna goblok. Urang mah jeung mung kapuji. Asa kapuji ari kitu. Ye, nu asli mah disimpen di bumi nu asli mah. Oh, aya di imah. Sarua lempeng kos maneh kieu. Diplastikan kurang disimpen di goah, di goah disimpen. Disimpen di goah. Di goah disimpen. Nah, apa disimpen di goah? Heuh da rek dipake leuwih hancur ti ieu atuh anjing. Sia teh. Matak diplastikan ge urut kitu. Banyak aing leuwih alus gitu. Karunya urangnya. Cing karunya atuh. Nya dik karunya we. Tapi kan dengan alhamdulillah ku di PDG ge kan artis kan. Saha? Budak mah harapan sok lalajo ieu barudak teh teh fans hungkul teh. Wah. Sing tanya ke maneh? Ieu teh leumpang teh geuningan. Anjing eta mah Tuan Krep goblok sia teh. Lain aing eta mah SpongeBob sia teh. Lain. Tanya aing gitu mana? Soalnya aing rada apa leumpang yang gigir kieu mah. Eta ge memang sok kitu urang lamun pantau pan sok heurin. Matak pantau teh urang mah kahanap ieu lebar. Lebar. Ka luhur penek. Penek. Ya lamun kitu mah. Oh dibalikeun. Nya. Oh. Matak batur rek asup teh kari we. Ai maneh mah? Urang mah biasa ya lempang kieu. Dapat. Oh, khusus imah urang. Khusus eta teh. Rumah Minion, Minion ngaranna teh. Puas ya teh, puas geus. Oke, urang ngahibur nih kalau ke besar. Nya. Aya tembang naon Kang Sep? Ah seueur tembang mah sok we kakak nek naon abi mah. Tong nganggap sepi teh. Oh, si eta mah sok nanya ngigir kitu mah Tuan Krep, urang sok kalajo SpongeBob. Lain cek urangnya aja. Cek manehna kene. Uang, uang, uang. Pan kikituan Tuan Krep mah nya. Nya. Harapalan barudak mah itu. Sia teh sia tuh loh dikayeukeun teuing lon sia teh meuni juli teh kaciri pisan ah. Ayo ah, nyedi ah. Ayo Kak, nyanyi Kak. Oke, gitu mah. Kabeh atur tembangna masih ngalagongan gua besar. Putra Sunda Sawa aya mantan cinta kapihatur.